Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Puja saudara puji hayu urang limpahkeun ka hadiratillahi Rabbi. Sholawat sinarang salam salamina tercurah limpahkeun ka baginda alam yang habibana wa nabiyana wa rasulana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, ka sahabatna, ka para tabi'in-tabi'atna, dugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang ke syafaat ke di dunia akhir amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dina kesempatan wengi ieu malam Rebo mingguan kahiji badannya. Alhamdulillah orang biasa melaksanakan pengawasan rutinan sasihan pemuda anu lokasina ayeuna alhamdulillah aya di Kadusunan Sukahurip di Kampung Sukahurip. Anu kusim kuring dihormat sesepuh alim ulama anu aya di lingkungan anu kusim kuring dihormat. Alhamdulillah orang kakocoran madu ieu teh painten Bapak Ibu. Alhamdulillah sumping Ketua MUI Desa Cikristal kusim kuring dihormat Bapak Punu anu kusim kuring dihormat Ketua Karang Taruna Desa Cikristal. Alhamdulillah urang oge teh kakocoran madu deui sumping ayeuna di pangawasan. Kusim kuring dihormat Ketua Pemuda Kadusunan Sukahurip sareng anu kusim kuring dihormat Bapak-bapak, ibu-ibu, wargi-wargi, khususnya pemuda-pemudi anu kusim kuring dibanggakeun sareng dicintai. Urang ngobrol we paintennya dari abdi mah bade sambutan oge asa sering teuing painten di dieu sambil ngantosan mudah-mudahan painten mau balikna aya anu utami di palihan Cileunca. Ieu mah painten urang ngobrol we kan da panginten sadayana geus pada terang ka abdi mobil khusus di Sukahurip mah kahiji painten ieu teh bade urang ngobrol diskusi sanes bade ngaos da Pak dari abdi mah teu biasa ngaos. Memang masantren mah di payun lami kantos masantren di Sukamana, di Sukahidang, di Sukaguru, di Rancabolang, di Papai daerah itu teh. Hari jadi henteu pernah ke Bandung masantren teh, terus di Cilembang di Alhamdulillah di Kiai Haji Mahfud Sidik, terus di Al Munawar. Wah kaacak ke pesantren mah. Nya painten ari ngampur kitab kuning Sapinah di Rumiah Tijan mah terang paintennya. Man painten pilih lepat ya kasepuhan sareng ajengan alim ulama hapuntenna pilih kata-kata abdi anu lepat maklum da painten abdi mah memang gitunya rama mah ajengan tapi teu nurun ka abdi curhat saalit painten kantos kapungkur nuju KKN abdi di Cikalong di daerah Singkir kuliah kerja nyata di janten mahasiswa abdi kantos dipapaksa kada ngeusian tausiah. Singkat cerita abdi ngeusian tausiah didinya dugika rame lah painten da ngapalkeun heula sateuy acara teh diwartosan tilu dinten ngapalkeun selama tilu dinten teh hadis Al-Qur'an ngarapalkeun nya teh. Alhamdulillah lancar dugika beres pangaosan abdi dipanggil ku sesepuh di wilayah tersebut, dipanggil naon rek dijodohkeun ka urang Cikalong aya seurik dari payun. Taparantos nanti dinya beres kuliah aya rerencangan nu ngonang di payun teh, nu ngonang pangaosan di Ciawi. Saurna nih wayahna didinya kudu ngisian tausiah kepemudaan judulna cenah. Di mana di Ciawi? Hoream jeung ada urang moal ngajengan cenah pan baheula lagi bahasa disingkir pernah ngaji cenah kitu we
nyasok atuh cinte sabaraha buruhna ditaros kabeh teh aya cenah buruhna ya teh soalna pamuda arek kaliuran jeung cenah bakal aya sponsor ya. Sabaraha heula cenah dieukeun heula 700.000 cenah nyahayu cenah pada zaman waktu itu 700.000 biasa share BlackBerry Pak di zaman BlackBerry itu payung teh HP. Tah hayu kan itu abi teh selama 2 mingguan persiapan biasa ngapalkeun heula hadis-hadis Al-Qur'an diapalkeun dari ajingan teh apa itu. Pas dugi kadinya kalau kasih singkat cerita abdi teh tipe itu sumping teh sareng putrana Mang Emis Ipal Pal Jedayung ngiring kayak itu pas dugi di jalan di pertengahan jalan abdi nyalin dan mungkin syarat aja nate syaratna lamun rek ngaji ka ditu kudu make jubah kudu make sorban nah gitu abdi akhirnya mah dieukeun ditepati oke ngaji make jubah hanya make sorban gitu 700.000 we nu kabayang teh gitu dipayun teh. Terus gitu singkat cerita abdi sumping ke tempat pas didinya teh langsung diiringi ku marawis tola al-badru jika mereka Arab geuningan tola al-badru alaina bari takun teh kayak cinta naon ieu teh anu disambut sagala nah respect teh pas itu abdi turun di mobil salim ke abdi sadayana bapak-bapak ibu-ibu aki-aki ini suntangan kok bira dipelecet naon cinta pai masalah tempat jalan nya teh kan di tukang pas lain di tukang teh turun di mobil make kolor maknya cenah beunang ninggalin make kolor di salam di suntangan nu ningali mah barunan anu make setelan jubah di suntangan teh eta tidinya abdi deg-degan nya keluar kesang panas kesang tiis di payung menuju kuliah keneh Pak di payung teh. Singkat cerita di payun langsung abdi teh di piwarang calik mangga calik heula cenah didinya teh abdi teh calik teh geus teu enak hate keluar kesang tiis kesang panas wah kumaha cenah pokona mah nu kabayangkeun teh kumaha gitunya ajengan nu diparayun geus pasti geus barisan ngaji hungkul ari abdi ecek-ecek di payun teh aduh kumaha cenah teh ieu kapotong pun tepan gitu itu orang tepan heula cenah tepan heula dugi ka abdi didamalkeun kudu jadi imam eta keur jadi imam teh geus teu puguh we pikiran teh salat teh leuheung bener oge gitunya dan geus kabayang geus gaduh niat lewat ka mana ieu kudu kabur abdi harita teh da rumasa dina acara eta henteu sepadan jeung perjanjian dari perjanjian di madrasah sapertos kieu bari ibu-ibu ngumpul ari nyatana di panggungan di tenaan di ieuan di naon teh di tenda lah gitu seueur kursi-kursi teh aduh cenah ngadoa we bener we ngadoa acara da cirik saeutik harita teh ngadoa teh da nyeta ruas teh ruas campur aduk lah ka mana-mana gitu ya Allah upami ieu jalan abdi lancarkeun abdi upami ieu sanes jalan abdi lancarkeun abdi kamu kabur gitu kan abdi teh ngadoa teh nah repek teh geus beres itu cenah mangga abdi acara terus bari ngawitan STD-nya teh da bener Pak doa teh kabul gitu tungtung nama dipanggil lah dianggap kan abdi mah terus ngajarnya di payung teh di SMP teh lah dianggap dina bayangan teh barudak SMP ieu teh di payung teh alhamdulillah dilancarkeun duka ti mana eta teh duka naon aneh abdi oge dina nyarios dilancarkeun dina ngaluarkeun hadis pembacaan Al-Qur'an dilancarkeun dugi ka harita abdi di pasihan amplop teh 1.700.000 ti pamuda 1.000.000 ti sosro di payung teh aya ieu naon teh aya sponsor teh ya ti payung teh nya nu teu kabayang tah tirinya abdi teh kapok ngaos teh Pak karena naon jami nya abdi painten jami kawas abdi gitunya hina kawas abdi di agung-agung gitu ku batur abdi asa alim gitu tidak keur mah deui abdi sadar diri da teu tiasa ngaos da teu payung nuju ngaos di kobong oge sok ka ditu ka dieu amang-amangan paling dipiwarang teh ku ajengan kitu painten tah kitu mantap ayeuna mah painten ngabahas sanes bade ngaos painten hayu urang ngobrol lah sasarangan sadayana. Painten abdi di dia pada ngabahas tentang program kerja Karang Taruna Kecamatan Tanjung Jaya. Alhamdulillah ketua Karang Taruna Ayusep sumping dina waktosna ieu. Nomor kahiji painten poin anu kahiji nyaeta abdi bade nyampaikeun prinsip dasar kepemimpinan margi nembe Kang Eloy tos nya
nyetil pengen karena generasi orang pengennya generasi muda tah bade dicana ka mana generasi muda teh urang teh. Prinsip dasar kepemimpinan orang sebagai generasi muda tidak bisa hanya diam di tempat, henteu tiasa calik wae, henteu tiasa rebahan wae. Tapi fakta membuktikan di lapangan ayeuna kaum muda itu banyak yang menjadi kaum rebahan. Hartosna pemuda nu aya di Indonesia lah, kurang luaskeun peutan di Indonesia. Ayeuna teh Pak nuju seueur kaum rebahan. Benten tahun 80-an tahun 85-an pentennya kaum pemuda sareng ayeuna sok we ayeuna ku bapak ibu sadayana perhatoskeun. Mulia keneh mana anu sakola sanes mulia tuh berharga anu aya di lapangan ya mah. Berharga keneh mana kaum pemuda ayeuna sareng kaum pemuda zaman dahulu. Atanapi ku abdi disingkat deui. Pamuda anu gaduh gelar sareng anu henteu gaduh gelar bedas keneh anu mana? Ku abdi dicontohkeun. Cik. Ayeuna pamuda A sareng pamuda B sami yuswana. Katakanlah contoh ayeuna 20 tahun. Pamuda A masan sakola dugi ka lulus dugi ka sarjana gaduh gelar misalkan SPD sarjana pendidikan. Pamuda B sakolana kudu dugi ka SD hanya bermodalkan pengalaman. Ari pamuda amat tadi teh ya gaduh prestasinya eta pendidikan. Cik abdi ditaros. Pamuda anu ayeuna anu gaduh gelar sarjana anu bukan sanes anu males anu teu boga gawe teh nyaeta anu teu boga kegiatan teh nyaeta pemuda anu boga gelar. Kacangkep teu Bapak kieu ya. Contoh abdi nya di rerencangan sakelas di payun nuju di Unsil hampir 90% sarjana muda henteu gaduh damel Pak. 80% sarjana anu gaduhan gelar milarian pekerjaan. Milarian pekerjaan hartosna kieu. Loba gengsi lah anu boga loba gelar mah. Menyanu gelar pendidikan mah. Ulah tebih-tebih rerencangan abdi nu sakelas ayeuna gara gengsi. Maneh sing teh gawe di mana ayeuna? Aduh can boga gawe. Nah can boga gawe kan bapak maneh teh mun rerencangan gitu abdi mah nya mata ngabahasakeun maneh teh. Kan bapak maneh teh sawana lega. Atuh mah nya cenah euy ini cenah urang cenah sarjana lulusan sarjana muda cenah gawe di sawah. Gengsi nyebutna kitu Pak. Tabuktos ayeuna pemuda teh sapertos kitu. Lebelan keneh pemuda anu lulusan SD digawe ka sawah macul sok gengsi teu? Henteu. Digawe ngarir gengsi teu? Henteu. Berarti loba keneh nu nganggur mana? Pemuda anu boga gelar jeung teu boga gelar. Nganggur keneh anu boga gelar. Margi di sana dia menyimpan mindset anu tadi teh ya gengsi. Tamantah abdi panginten ayeuna dugikeun ka sadayana pemuda tong aya gengsi-gengsian. Peluang apapun mau besar mau kecil sok urang sulusupi. Ada peluang sekecil mungkin walaupun peluang sebesar lubang semut udah eta mah rek di bidang naon we? Rek dina bidang usaha, rek dina bidang pendidikan, rek di bidang naon. Jangan ada kata gengsi. Eta anu kahiji. Anu kadua, laras saur Kang Eloy tadi, pamuda ayeuna kudu berpolitik. Abdi ieu nya ditaros ku dosen ti payun, dosen hukum. Kamu cita-cita nanti kalau sudah jadi sudah sarjana mau apa? Bisnis.
Dok cenah bisnis prof. Nah bisnis mau jadi orang politik cenah juga saya gitu. Prof abdi teh payun orang politik moal cenah politik mah jorok dikitukeun ku abdi teh. Nah jorok kumaha emang bisnis teh jorok kitu nyebatna teh. Repeh abdi teh dikitukeun teh. Memang cina bisnis itu jorok, ya emang tidak jorok dong, eta prop cina. Tapi kebanyakan orang politik itu jorok. Surat abdi teh kanjina, tidak boleh gitu. Di papatahan tadi didinya, lebih kaya painten saja mah di papatahan ku guru abdi. Jadi kieu cina. Politik lamun dibawa ku jelema jujur, ku jelema bener bakal alus. Tapi politik lamun ayeuna dibawa ku jelema teu bener jeung jelema teu jujur memang lain alus. Sok ayeuna dina bisnis. Memang bisnis bersih, tidak semuanya bisnis bersih. Ada bisnis yang jorok. Begitupun politik. Politik ayeuna tidak selamanya jorok, tapi politik juga ayeuna aya anu bersihna. Lamun ayeuna pamudah teu berpolitik, anu palinter teu berpolitik, anu jujur teu berpolitik, lamun ayeuna diasupan ku jami-jami anu teu jujur, jami-jami anu kotor asup politik, saha nu tanggung jawab? Urang-urang kene, masyarakat kene. Ayeuna kan masyarakat imejina kana politik teh tanda kutip awon lah nya banyak. Padahal mah kita lamun teu berpolitik susah. Jadi kunaon ayeuna para pemuda ku abdi dianjurkeun kana politik. Bukan politik itu bukan harus kita berada di partai, bukan. Kepemudaan bukan harus ada di partai, bukan. Ya, tapi kan identik ayeuna politik berpartai tidak. Ya. Berdagang pun atau bisnis pun bisa dilalui oleh politik. Carana kumaha? Ulah jauh-jauh lah. Ayeuna tosna tepan maghrib sasi saum jeung tosna tepan maghrib sasi-sasi biasa. Benten teu ieunana naon teh wiridanana. Benten Pak. Sasi-sasi biasa wiridan teh sok panjang. Tapi lamun sasi saum wiridan saatosna tepan maghrib ponok. Naon? Da lapar, hayang wagiru umam. Leres? Tah eta teh kunaon urang make nyana wiridan nu ponok? Eta teh politik. Ya, politik eta teh. Jadi jangan ulah di satu titik fokuskeun politik itu partai bukan. Kanjeng Nabi kapungkur nuju memimpin nganggo politik, perang nganggo politik. Gitu. Jadi jangan disangka politik itu jorok. Lamun ayeuna urang henteu lebet kana dunia politik, hejami anu teu jujur lebet kana dunia politik, salah urang, kunaon urang teu terjun tadinya. Eta. Salajengna nyambung deui kana cariosan ti payun abdi nuju zaman kuliah teh. Wah, dugi ka di cariosan abdi ku profesor ulah kitu. Berpolitik itu wajib, harus, lamun teu ku urang engke bakal aya jelema anu teu jujur, engke bakal aya jelema anu sarakah anu asup kana politik. Tapi lamun ayeuna aya jami anu jujur anu teu sarakah lebet kana politik, insyaallah masyarakat akan damai, akan tentram. Kitu usulna. Ieunana naon teh wasiatna ka abdi. Da ti payun atas pupus ti payun da telami nuju mahasiswa keneh abdi teh anjeunna. Salajengna contoh dari ku abdi dikasih contoh di Arab Saudi ya. Arab Saudi nganggo kerajaan, sistem kerajaan lain nantinya kepemimpinan teh kerajaan keturunan. Benten sareng kerajaan bangsa Qatar, terus Brunei mah kita kesultanannya. Qatar benten eta mah sistem kerajaanna kerajaan Monaco kitunya. Benten. Tadi Arab Saudi ayeuna tos nganggo politik oge. Hartosna bukan berarti politik yang berada di partai. Jadi jangan diasumsikan Bapak Ibu sadayana AA sadayana politik itu sekali deui partai, bukan. Segala sesuatu yang kita lakukan itu
diawali dengan politik seperti nu abi tadi dicontohkan teh wiridan gitu. Ayeuna di Arab Saudi abi kantos ngadugikeun ju sasihan kamari di Cicondoh. Arab Saudi ayeuna tos mengalami perubahan zaman. Zaman dahulu Arab Saudi itu dikategorikan sebagai negara Islam, dugi ayeuna masih. Arab Saudi berafiliasi dengan hukum syar'i. Hartosna syar'i teh pointen nyaeta Islam teh bener-bener lekat gitu nya. Ayeuna beten tebih Pak Bu. Kamu pilih Ibu anu di luar? Alhamdulillah. Tah ayeuna teh Arab Saudi teh tos beralih ke pemimpinan ku putrana nyaeta MBS. Kuninga MBS. MBS teh putrana Raja Salman. Namina teh M-na Muhammad, B-na bin, S-na Salman. Jadi Muhammad bin Salman. Sistem kerajaan eta sistem kerajaan keturunan. Zaman kepemimpinan Raja Salman, Arab Saudi teh menganut hukum syar'i. Hartosna kieu. Ibu-ibu, gadis-gadis, sadayana warga Arab Saudi tidak diperbolehkan keluar tanpa didampingi mahramnya. Hartosna lamun tos nikah kudu didampingi ku suamina. Putrana misalkan gadis teu tiasa keluar Pak, misalkan bari balanja naon misalkannya kamu teu tiasa kedah didampingi ku bapakna ya ku mahramna. Dugi kakituna di Arab Saudi dicaladar Pak. Terus di hotel tidak diperbolehkan menginap tanpa memperlihatkan kartu yang menggunakan KTP sebenarnya gitu. Ayeuna terus berbanding terbalik Pak Bu. Abdi menuju 2018 kamari angkat ke kota suci Mekah. Atos dipimpin ku MBS. Masya Allah, cariosan dongeng, dongeng atuh cerita-cerita nuju di Mekah kurama Abdi sareng Abdi ningali langsung di Mekah ti payun berbeda. Yuk jangan cina di Mekah mah kieu cina surama teh. Mau cina istri mah ulah kieu. Abdi pas tadi itu naik kana bus anu nyupiranana istri Pak. Ya. Terus aya nu namina daerah Jeddah. Di daerah Jeddah teh Pak, istri-istri teh tos dibaruka ti umah teh diperbolehkan membuka kerudung teh di Jeddah gitu nya, di Jeddah. Nah, ari wilayah Mekah makan eta mah tanah haram nya. Jadi kasebatna dilarang. Di Jeddah tos berkeliaran perempuan-perempuan yang asli orang Arab tidak memakai kerudung. Nomor selanjutnya di Mekah ayeuna diperbolehkan nonton bioskop. Ayeuna geus dibangun bioskop-bioskop besar di kota-kota Jeddah. Di Riyadh geus dibangun bioskop. Jadi bisa. Kurang abdi tiasa nyarios kieu, cariosan abdi tiasa dipertanggungjawabkeun karena abdi ngalaman ka ditu. Gitu. Soklah bisi abdi ngabohong, search Bapak Ibu sadayana dina internet dina Google. Bioskop ayeuna geus berdiri di kota-kota Mekah. Ya. Anu paling parah kamari aya party Pak Bu. Disebut nate party anu marake topeng naon teh? Halloween. Ya, Halloween. Terang Halloween eta edan. Nah, sok ningali teh dina medsos meureunnya. Jadi pesta Halloween aya party teh pesta Bu. Halloween teh anu sarumping teh ngangot topeng jiga Ultraman kita ditopengan we hungkul muka mah ari awak kur ngakok kutang jeung cangcut geus terjadi eta teh di Mekah teh ku kepemimpinan MBS. Memang
ayeuna tingali pembangunanana gedung paluhur-luhur, kota parapih-rapih, gitu ya. Dengan lantang dia berkata di TV nasional MBS lantang ngobrolna kieu. Dalam 5 tahun ke depan Eropa akan pindah ke Timur Tengah. Kasimpul tuh tidinya. Jadi nu aya di Eropa teh cuma bakal aya di Timur Tengah. Nu di Timur Tengah teh mana wae? Arab Saudi, Qatar, gitu kan ya. Pokoknya di wilayah-wilayah Irak, Iran, di Timur Tengah. Jadi cita-cita anak teh hayang minahkeun kegiatan anu aya di Eropa teh pindah ke Arab Saudi. Buktosna naon? Buktosna ayeuna Raja MBS nuju ngabangun Jeddah Tower. Jeddah Tower teh anu direncanakeun janggungna teh ayeuna teh 1 kilometer. Bangunan tertinggi di dunia ayana di mana? Ayo terang. Di mana? Di Dubai. Leres di Uni Emirat Arab atau nabi di Dubai. Naon nami bangunanana? Burj Khalifah, benar tuh. Aya terang. Burj Khalifah. Burj Khalifah teh tinggi, Pak. Sekitar seberapa meternya hilap pokoknya mah ratusan meter we. Tinggina Burj Khalifah anu aya di Dubai, anu aya di Emirat Arab. Jadi luhur. Tah Jeddah teh ayeuna teh dipimpin ku Raja MBS bade ngayakeun pembangunan Jeddah Tower. Tinggina 1 kilometer. Bayangkeun 1 kilometer. Rek kumaha kaoyakeun ku angin oge boro-boro Burj Khalifah abdi ti payung kantos naik ka jam-jam tower anu aya di Mekah payungan Ka'bah jam-jam tower pernah kita sakitu teh angin apa agung gitu. Ayeuna ambisi MBS teh bade ngabangun Jeddah Tower teh anu tinggina ayeuna teh diperkirakan 1 kilometer. Ambisi eta teh. Terus aya hiji deui anu rada gelo pisan mah bade ngadamel kota Cityland. Kota Cityland anu berada di lokasi Neom. Jadi padang pasir. Pan ari di Arab Saudi mah pan negarana teh negara tandus, negara gersang. Teu aya pohon-pohon anu tumbuh subur. Tah, kok dijelaskeun. Ayeuna MBS bade ngabangun Cityland. Cityland teh nyaeta kota anu lurus. Ya, kota lurus. Jadi disambungkeun di padang pasir ieu ke padang pasir ieu. Di jero Cityland eta bade dibangun anu namina hutan rimba. Ya, bade dibangun pokoknya pesona-pesona alam bade dibangun dan dilebet ruangan, Pak. Janten suhu teh bakal diakurkeun jeung urang teh. Suhu, kelembapan, terus pH tanah bakal akurkeun jeung di urang teh. Supaya apa? Supaya tanaman-tanaman bisa tumbuh. Dugi ka kituna. Eta tah anu namanya katerang ku abdi. Tah berarti bukti-bukti ieu teh tos kumaha? Tos catet berarti Pak urang teh Bu ka hari kiamat. Kapan dina sapalih keterangan aya nyebatkeun lamun lamun bangunan-bangunan geus laluhur, kota-kota geus maju, bahkan di Mekah lamun hujan sadidinten geus tumbuh rumput. Ya. Cirina teh kiamat teh. Kusaha eta dikendalikeunana? Ku pemimpin. Ku pemimpin eta teh. Ku MBS teh Muhammad bin Salman. Gitu. Tah, urang ayeuna sakedap deui nya. Bade 2024 ulah salah milih presiden teh. Jadi tentukan hati nurani urang teh milih presiden teh ulah salah karena masa depan 5 tahun urang kapayun bade dipimpin eta. Urang ulah terpaku teuing kana bantuan. Urang ulah terpaku teuing kana pamerean batur usaha.
gitu nya. Kumaha carana usaha ayeuna apa geus seueur peluang-peluang anu bakal di anu tiasa didamel artos. Manfaatkeun arus globalisasi, manfaatkeun teknologi demi mencapai hasil ekonomi. Gitu. Contohna atuh ayeuna mah Pak Bu nuju masak oge urang mah tiasa kenging artos. Abdi ningali anu nuju TikTokan eta live siaran langsung masak kangkung da disawer ku koin. Tak koin eta teh bisa ditukeurkeun kana rupiah. Tak bapak-bapak oge sadayana teteh-teteh sadayana tiasa live sok dina TikTok ngadamel kerajinan misalkan kerajinan tangan ngadamel naon besek livekeun dina TikTok kita bakal nyawer kring koin tiasa kurang teh diartoskeun bisa kitu ayeuna mah hal sepelena kitu. Aya deui anu rada hese YouTuber ngademelan konten aya di abdi oge itunya orang Cileunca ai namina teh ngagugusuran mobil eta mah nya mobilan ngagugusur mobil penghasilan sabulan Pak 5 juta kikituan teh sapira hanya ngagugusuran mobil kedua akun YouTube hasilna 5 juta sabulan eleh gaji honorer oge gitu. Tah kitu painten ngamanatkeun kasadayana peluang sekecil apapun urang tembus itu. Tasa kitu painten da abdi mah sanes bade dakwah, sanes bade mamatahan mujai kamari, ieu mah painten sakanteunan ngantosan ajengan tapi teu sumping painten nya ngartos Bapak Ibu. Ngartos ari ngartos mah atos. Gili aya pertarosan mangga seputaran kepemudaan atau napi program-program urang kepayuna kedah kumaha urang teh kedah kudu planning Pak. Kedah kudu planning ke depan itu harus seperti kumaha da karena lamun urang henteu dirancang ti ayeuna momen-momen urang margi bakal hese ke kapayuna. Lah naon cenah eta meuni di live sagala yeuh Pak ibadah kehalusan ayeuna mah zamanna kudu geus zaman dipublikasikeun keun bae paduli teuing cek batur yang disebut ria oge cek batur yang disebut balaga oge nu penting urang mere contoh ka batur niat urang hadean ulah niat urang anu urang marek balaga ulah niat urang nyieun kehalusan supaya jadi contoh nepi ka haji live cing haji nu heueuh balaga atau kumaha tuh momen geus seueur anu utah sagala keun bae batur marek ngajar seperti kumaha nu penting urang niat hade kegiatan apapun ya kegiatan naon anu hal positif ayeuna mah kudu dipublikasikeun gitu kudu dipublikasikeun cek paribasana ayeuna nuju ngaos nya hek selfie uploadkeun kana Facebook uploadkeun supaya naon batur narurutan supaya nyeun kegiatan kaos kieu alhamdulillah painten ieu bukti nyata sok ayeuna urang ge upload gitu nya kegiatan kasayan urang upload eta mah kegiatan pangaosan kegiatan naon keun we niat urang mah hanya Allah yang tahu urang sareng Gusti Allah paintennya gitu dari batur rek ngobrol kumaha mah keun bae teuing gitu. Tapi enten kitu hatur nuhun kasadayana kakirangan kalepatan tangtos ti diri abdi kalangkungan ayana di Gusti Allah sakitu bae anu kapiatur Allahumma biqila amri khairu kasab akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, haturkeun nuhun sambutanana. Duka batin. Sihan paparan moga Duka ini. mudah-mudahan ayeuna macam aya dina kesuksesan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Allah pemuda, para ibu jemaah pengawasan yang terhormat, pimpinan kanggo acara pengawasan dan cekap dua sambutan. Mudah-mudahan suasana awas tersumping jadwal pengawasan pengirangan karena ganjaran kanggo urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Kanggo salajengna nyaeta acara terakhir doa kanggo insyaallah pada diaoskeun ku kersana Ustaz Nanang di Cigondeleng.
Kanjena di Tuhan. di luar yang belakangnya di sini. Karena saya ini akhirnya ada doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.